nepangkeun abi dindin ti asalna Cipanas Garut, yuswa antawis 43. Salamia abi nya khusus nama Melak Tomat. Ngawitan nama ngingiring ka sepuh pas ninggal nuju melak nyemprot pas panen asa kabita gitulah yang urutan. Soalnya sepuh tos rada lumayan lami lah tatanian kana tomat. Serpote kahijina mah antivirusna kiatnya. Janten urang miarana teu patos repot dina pemeliharaanna teras sapertos bentuk buah pan abi ngirimna ka Tangerang. Janten serpo mah ka anggo pisan ka Tangerang. Janten pilihanna saanes taun antivirusnya produksi bentuk buah ka anggo pisan di pasar Tangerang. Ka etang gambil teh dina antivirusna lah teu patos ribet teuing panggambilna. Diantawis anu bibit-bibit nusanes. Upami bobot mah panginten mah tergantung pemeliharaan. Upami bobot mah ngan abi mah nyanak anu utami serpo teh bentuk buahna bu. Bentuk buahna teh nyari kapasaran anu sok dikintun kan masuk jadi engal ngicalna. Tapi untuk saat ini ya seperti saya dilihat saya masih nanam serpo karena emang mudah perawatan. Harapan kanusanes boh bilih aya anu badai tetanian hayu urang sasarengan diajarkan atani margi padamelan petani teh sanes padamelan kotor sanes padamelan anu awon lah kasebatna. Ayo ulah isin jadi petani, semangat.